Pirang-pirang godaan setan anu dilaknat kalayan nyebat asmana Allah anu ngagaduhan sifat murah sifat asih murah dan di alam nyata asih dan di alam gaib maksud baris medar sekedik carios anu janten perlambang hirup manusia anu ayat di marca pada hasil nulis para wali direka ku para pujangga disusun ku para empu anu linuhung ilmu margi ia carios telupas dina silip sindir silokatur sasmita guaren urang sadaya anu ayat di marca pada gelis kakapi warti enggel anu kacarios nyatana irahwan raja alingkat tirsya sapa medal lepun rahwana kairing bendrong ala latria ais negara alengkan wirjanya tanerah wada watak wantos pengawakan jangkung badak simbar dadap pewas jemros adutaya hingga da pasemon lir pengparungan mata nyoroti was surya kembar pamingan dika sentak sengor kitu kanyata adada anu denget ayuna nyata nerah wana nuju pinggung temanggi tungtung susah manah anu taya sudana margi rek mulang te apal jalan sasar lampah kitu nyata da atul lami-lami irah wana cemerit maratan langit ngociak maratan mega sasambat kagus tina mekaten sasambat tipun rah wana aeh aeh di tempat naon ya kula di mana kula ke mana jalan tiris asa uang bikin pisimu tenara harta ngasa wak pikun pisiku tanah ke ngasa wak baturan hirup nya di mana pula gusti ke engkau lah mana batur kula mana baraya kula kolot kula dunia kula anak kula ewe
Iya beren pembalasan kakaulah kaulah sasar lapa kaulah tapal jalan. Iya walah keeng ya iya hawa ya keeng ya hawa keeng keeng cil ayah naon pak. Iya manika eng hawa ay. Leres ma ayah naonnya pak. Eta dulu kadenge ke urang enu cemberit peratan langit cil. Hayu urang teang, hayu urang teang cil. Hayu, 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 hayu teang. Wah, awas. Uing rek teang aja. Sahai tadi dia. Ayo ker panas tiris kieu mah hayulah urang ajojing heula nya ajojing bareng jeung uing lah yo ajojing. Ayo ah ajojing panas tiris mah mending ajojing euy. Ajojing ala ala ajojing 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 ajojing ala ala ajojing. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Aku belum tahu siapa namamu. Aku belum tahu di mana rumahmu. Ajojing ala ala ajojing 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 ala ala ajojing ajojing ala ala ajojing ajojing. Kamu merusak nama baik saya ya. Kalau seni itu jangan dirusak sayang. Era aing jauh-jauh ka dia di wiwirang ku para nayaga salah naon aing salah naon ka nayaga. Sakitu di modalan teh ku pamaman. Ketamburin meuli dewek heuh. Nya gendang mawa dewek. Ngan MC anu teu ngamodal teh. Modal cocot MC mah. Aduh. Tahu artinya ajojing? Coba yang tahu jawab. Tahu artinya ajojing? Ayo. Naon artinya ajojing? Kabeneran aing lapar hayang akan budak anu can mandi. Wah. Alah, teu hayang teuing aing suruh ngakan budak. Lah, dahareun loba di parasmanan. Nah, hanga dahar budak anu can mandi deui. Mani bau aduh. Hai, goblok sia. Kurang ajar sih. Hampura lah iraha lamun teu ayeuna ngagamplengan raja. Alah.
Ya Allah Gusti, bangsatnya Fani ae. Anjir, hampura. Uing teh boga batur ieu teh asilna mah ngan tedek ngomong, tedek nongol ieu teh batur uing teh ka mana ieu batur ieu. Ajojeng teh artina yuk joget sampai enjing kuat, joget sampai enjing kuat. Uing anu teu kuatna. Uing kuat. Yeah. Uing kuat. Saha tadi dia hoy? Uing kuat. Saha maneh ka dieu lamun wani? Ieu uing yeuh. Sok maju ka dieu lamun wani. Wani teu wani kumaha? Tunjukkeun beungeutna. Ciga kumaha aing eta hayang nyaho euy. Tunggu aku kesana. Ka dieu dagoan. Daripada nyeleukeun ping-ping banci, mending mulung sawer. Ai uing teu mulung uing adi dieu. Aduh. Saha maneh saha eta? Keuhlah. Sabar. 1, 2, 3. Heeh. 1, 2, 3. Heeh. 1, 2, 3. Ieu nu aslina teh acan. Iya na tajam, Bu Haji. Oh, di dia beda, iya mana dia. Hei, hela, saha ai mana? Uing. No. Ai sugan teh eta beungeut teh mane hade. Nyepuh hade. Ai torojol eta beungeut. Jiga iya, jiga jahe menang mekprek. Siang aja pisan. Suka jahe menang mekprek. Uing depan oplas. Oplasnya naon eh? Tinggal iku mana ya? 1, 2. 1, 2. 1, 2. Nah dua baik kan nih? Atur nuhun Mimi Haji, atur nuhun. Atur nuhun. Ya, aduh alhamdulillah ya. Urang teh tiasa sasarengan deh ya. Jeung urang tertawana. Kan we sawiyo saaya-ayana nya. Kumargi tanggal 8 teh rame ieu teh. Artis-artis maranggung kabeh. Enak kurang kumaha uing artis panggeulisna. Kurang ajar sia mah. Ieu sia meni kitu. Ulah kitu uing mah serba bisa pan. Bisa naon? Deh. Bisa nyanyi. Pokona serba bisa. Moenya bisa nyanyi hidupna bae ge pales. Sia mah ngece uing mah hidupna dina o. Anjir. Iya sebenarnya mau uing teh kapok kamari uing ke Jakarta. Kumaha gitu? Hayang kuli uing deh ya. Kumaha gitu? Hayang napkahan rakyat anak yang rabi cina. Mangkat kuli uing ke Jakarta. Penting nanti ngerasa lapar aing teh hayang madang. Kumaha? Beli beta bubur ayam. Aisyah tukang bubur ayam nanti bang. Kasih kacang? Jangan. Bala. Kasih bawang? Jangan. Oke. Kasih ayam? Iya. Nyagis karuan dibikin ke hayam kabeh manena ho. Kuing ngerti. Dah, geus teu jadi nggak bodor nage. Siapa dah ngomong bodor nak ya gitu. Nyawing ini ngerti.
Pasti kasih ayamnya ditumplekkan yang ayam. Sok lah, bisa naon maneh. Yang Uing mah bisa nyanyi di tadi geda artis. Sok buktikan. Siarek mental lagu naon. Lagu nu ayeuna anu keur viral. Lagu naon teh? Lagu sia-sia aku mencintaimu. Anu kitu mah gampang. Sok. Kecil pisan anu kitu mah. Mesat ngapung luhur jauh di awang-awang meber kencang. Nah kunaonnya sih. Aing bingung ieu eta botol aqua bisa aya suaraan euh. Pan disambungkeun kana kabel. Aih. Wirelessna luar biasa eta. Luar biasa emana dama. Naon hubunganna eta deuleu? Aya sia-sia mencintaimu trojolna mesak ngapung luhur. Salah nu kitu. Lain salah-salah deui. Ganti berarti mana teu apal. Ganti ku lagu India. Oh. Berege hese. Bisa nu kitu mah kucu sotahe. Kucu hotahe. Bisa nu kitu. Apa? Mesak ngapung luhur jauh di awang-awang. Hey. Kali deui ku aing di Palu. Palu Gendang. Salah deui kitu. Yeah. Sok tebener ku aing ye. Ya. Ulah tanggung-tanggung. Tah, kadi mah teu nyerieun. Sok. Ka bener sia. Sok. Lagu naon? Laguna lagu Jawaan. Lagu Jawaan. Mabok slot. Ono kitu. Awas ya. Kajen si Aden nu jadi korban. Sok. Bencut. Ari tega sok. Sok. Mesat nyampung selat, mabok mabok selat, mabok selat, mabok selat, mabok selat, mabok selat. Cing Iwani di dia loba batu. Alah. Disangkana teu wani meureunan. Heeh, kabayangkeun euh. Ieu sakali bletok. Aduh, rumah sakit. Nyane ku paluing ku batu-batu gede pisan. mau batu. Mau batu nu gede. Geus gagian lah. Ayo Bu Hajat, Ibu Hajat. Kaulan Bu. Ya, persediaan. Sing si eta mawa palu, nyane mawa batu. Wajan sekali-kali kaulan yuk Bu. Ayo. Ini kasih itu aja yang kemarin itu apa ya? Tidak, di sini ada yang minta lagu. Oh, besok. Mama Najwa. Ayo Dede Abinya naik rahwana Dede Abi. Mama Najwa yang punya kisah kenangan. Ayo. Dede Abinya mana Dede Abi Dede Sunat? Ayo naik rahwana. Ayo Dek. Ayo yang berani siapa? Ayo yang berani. Mama Najwa yang punya kisah kenangan. Udah janji. Ayam bangga Mama Najwa. Thank you.
Gusti kadia. Alhamdulillah pakawulan parantos ya kalaksana atau ayeuna mah urang kantun pancen tugas nyatana urang micin sagala karaman anu aya di buhina Bapak Nanang. Kukituna hayu urang adeuh sasarengan sareng abdi Gusti urang ubrak-abrik eusi bumina Bapak Nanang dicandak sagala karamana engke kenging-kenging naon. Sampurasun Pak Nanang sampurasun. Ia kaula rek ubrak-abrik bumi sampean rek micen sagala karaman anu aya di bumi sampean. Wujudna kapuk bentukna bantal atuh engke ieu bantal alias karaman badi dialungkeun badi dipiceun ka awang-awang sanes badi miceun kapuk sanes miceun bantal nanging rek miceun sagala karaman atuh mugi-mugi ieu sapanantosna karaman anu aya di bumi Bapak Nanang dialungkeun ka awang-awang keluarga besar Bapak Nanang sini pasihan barokah dilancarkan usahana diagengkan milikna anu teu acan ka pemilik sing enggal-enggal ka pemilik tur murang kalih cep abi atuh sapadatosna dewasa engke sing dijantenkeun murang kalih anu soleh punten nya iya engke bantalna disanggap ku Pak Hajat sapadatosna kasanggap dialungkeun ya dialungkeun ka luhur. Ya, yeah. Dialungkan ka luhur. Mangga, hapunten ieu mah hapunten. Sok, gairing ku hiji pribahasa. Sing kentar kawan kentir, kentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu. Mabur sirna dumekaning cahya, dingetos maring karahayuan sareng kasalametan kangge Bapak Nanang sakeluarga. Hiji, dua. Singlar, mabur, sirna, kebakaning cahaya, alhamdulillah, lengser, benglus lempahipun yuk rahwan, lirpen,
bareng sabur magang sapraptane pun nyatana hanoban perbancana sita tumandang rah wada dihin pinosti anyar pinangkih nitis wancini mustari negang bangsa da utama anjog waktu na ulas sambat kan iya selain rah wada dakuan kaula salah ya kaula si hanoban weh, kurang ajar sia Hanuman. Wani-wani sia, ha? Arek naon maneka dia? Kaula. Arek ngajaga. Anu katelana rahwana dasabu karaja angkara bur karaja piadam. Alah, nang wani-wani sia. Naon gitu. Sok lamun gitu, harapan heula kaula. Wani sia mereng aku. Ora wani teuning apanya Gusti. Kue lanang, aku lanang. Soklah tarung heula tarung-tarung jeung kaula. Sok maju sia, Hanuman. Weis. Alah, alah, weh anjing. Weh, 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 alah, alah, oi. Alah. Alah, weis. Alah, ai ai au. Alah. Ih, oi. Alah, alah, alah. Ampun, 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 ampun. Wah. Rah, wala. Alah, silai geus kabur. Hup. Sadaya kacarios ia antara rahwana sareng Hanuman sini seret semenedan banting dibantingan dugi kawaktosna kuat kau mana lara-lara teman mana nyeri nyeri kupu tadi tampi ku jagat tadi tarik kau mau kudu kawasa arah trek pulang kemana kau nak kembang tinitik sebar sari-sari tutup lawang sikur tangan rahwana gugur hadirin sakit durupina nganan tiasa disangka gede manada terima kasih buat Bapak Nanang sekeluarga terima kasih buat masyarakat Kertawana dan sekitarnya terima kasih buat MA Nada Audio Sound System terima kasih buat MA Production dan terima kasih buat semuanya wassalamualaikum.